Alhamdulillahilladzi anzalal Qur'ana Arabiyyan la'alakum tatafakkarun. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Alhamdulillah, dengan qadar, iradah dan inayah Allah Subhanahu wa taala kita dipertemukan di masjid ini gitu. Padahal sebetulnya kita atau di antara kita pernah bertemu beberapa tahun yang lalu gitu. Jadi barangkali yang belum kenal saya dari PC Kircon, PC Kira Condong, nama saya Aspul gitu. Asep Saipul, aya Asper, Asep Permana, Asep Nurjaman. Tadi mah lain Asper, Aspul. Da Asep Permana mah tos ngantunkeun sabaraha pengker. Jadi alhamdulillah ayeuna tos sapuk urang wengi ayeuna diajar bahasa Arab. Priyogi ka uningan nu bakal didugikeun sareng diajarkeun teh sanes bahasa Arab muhadasah. Jadi bilih harapan jeung karep urang hayang muhadasah, hayang percakapan pek teh diajarkeun gitu. Nah sim kuring bade papaitan heula moal ngajarkeun muhadasah. Sanes teu kengeng gitu, kirang kaperyogian gitu. Tahun 2000 sim kuring rengse sakola teu aya batur ngobrol. Nyobian gitu sareng asatid logam, sareng Ustad Eka Permana nu tos ngantunkeun, sareng Ustad Asep Sofyan Nurdin, dasa sarangan di logam ngajar. Urang ngobrol bahasa Arab mumpung basa keneh kaluar di sakola. Nasep euy mun legeng ting urang bahasa Sunda we. Tungtuna degikeun ka ayeuna teh teu aya batur we ngajar bahasa Arab teh, ngobrol bahasa Arab teh. Jadi kirang kaperyogian malihan mah umroh haji ge teu butuh-butuh teuing bahasa Arab, loba urang Cianjur, loba urang Tasik gitu. Jadi kunaon teu diajarkeun muhadasah percakapan, kirang kaperyogian, sanes teu aya kaperyogian, kirang kaperyogian. Aya nu langkung peryogi tibatan eta nyaeta tafhimul Quran wal hadis. Mahamkeun Al-Qur'an sareng hadis. Eta panginten hanca urang teh bakal mahamkeun Al-Qur'an, bagaimana cara menerjemahkan Al-Qur'an dengan benar. Sebab ketika diterjemahkannya tidak benar, mahamkannya jadi salah. Ketika mahamkannya jadi salah, ngamalnya pun jadi salah, mardud karena tertolak. Jadi salah satu penyebab kenapa amal itu mardudun tertolak karena salah mengamalkan. Kenapa salah mengamalkan? Tidak paham atau tidak bisa memahamkan Quran dan hadis. Jadi yang saya ajarkan bagaimana memahamkan Al-Quran atau menerjemahkan Quran. Yang kedua, bagaimana cara membaca kitab gundul atau yang tanpa harokat. Jadi dua targetnya, Quran dan kitab gundul. Tiasa kapaham atau ustad hayang diajar muhadasah engkelah tingkat akhir. Geus bisa Quran, terus bisa baca kitab gundul, hayu muhadasah. Gampang, tinggal ngabiasakeun ngobrol. Sabab qaidahna tos langkung ti payun diajarkeun, kantun ngabiasakeun. Anu kadua, diajar bahasa Arab teh lain gampang. Lain gampang tapi gampang kacida. Gampang nage kacida, nganggo kacida. Adapun orang-orang yang memahamkan bahasa Arab itu susah, sugesti setan itu. Gampang kacida. Cuman yang jadi masalah, saya informasikan dari sekarang, kenapa banyak orang yang gagal belajar bahasa Arab, belajar bubar, aya dibuka, abus deui, nol deui, bubar deui. Sering terjadi seperti itu, dua penyebabnya. Satu, kegagalannya disebabkan dari murid. Apa yang menyebabkan kegagalan bahasa Arab dari murid? Kurang atau tidak adanya ijtihadah, kesungguh-sungguhan. Dilihat dari kehadiran we belang betong, kurang ijtihadah, mau jadi mau bisa. Karena bahasa Arab mah sakali teu hadir lieur. Beda jeung fikih. Sakali teu hadir lieur, tong boro teu hadir wae mawa paramekeun. Teu hadir lieur, tinggalkeun we materi bakal lieur. Maka dituntut ijtihadah. Tak lamun kegagalan belajar bahasa Arab panyababna ti murid teu ijtihadah. Tidak bersungguh-sungguh. Orang yang ijtihadah dalam belajar akan melahirkan mudawwamah, konsisten dalam kehadiran dan sebagainya. Istiqomah, mudawwamah melahirkan istiqomah, panceg.
Jadi tina ijtihadah mudawamah istiqomah panceg. Artinya saya ulang, kalau kegagalan belajar bahasa Arab dari murid penyebabnya teu ijtihadah, tidak bersungguh-sungguh, kurang keras keinginannya. Tetapi kalau kegagalan belajar bahasa Arab penyebabnya dari guru, nah Ustadz bisa gitu gagal diajar bahasa Arab penyebabnya guru, bisa. Apa penyebabnya? Satu, salahnya metode. Salahnya metode. Aya guru teu pinter bahasa Arab tapi teu bisa ngajar. Aya nu teu bisa bahasa Arab tapi teu bisa ngajar, nyanyi pasti. Teu bisa bahasa Arab ya pasti mau bisa ngajar. Artinya ketika kegagalan itu disebabkan dari guru, pasti metode yang salah. Pasti metode yang salah. Kenapa saya berani mengatakan seperti itu? Bukan 1 tahun 2 tahun ngajar bahasa Arab deh, 25 tahun ngajar bahasa Arab, terukur, terkontrol gitu. Di mana ya kesalahan, di mana kekurangan anak gitu. Nah sampai sekarang mah 5 atau 7 10 tahun ke belakang menyebutkan metode, aduh Ustaz meni renyah ini. Disebutnya metode renyah, kernu anyar disebut renyah, apalagi yang pernah belajar metode ini renyah. Tapi ting tadi dia mah karasana renyah atau teu asti keapat. Jadi 2 penyebabnya. Kalau di guru berarti salah metode. Maka nanti rasakan 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan. Kalau tidak nyaman belajar dengan saya, ngomong saja. Ganti gurunya, jangan diteruskan. Jangan diteruskan. Metode teh teu ngeunah jeung lieur gitu ya. Jangan diteruskan capek-capek kali lalila waktu. Tapi kalau nyaman, pas metodenya, tong pernah keluar di kelas. Kalau ingin bisa. Maka Ibnu Taimiyah, Syekhul Islam pernah mengatakan, terakhir saya bicara surut ta'alum khomsah. Surut, syarat-syarat ta'alum belajar ada khomsah, ada 5. Yang pertama, az-zakiyu, cerdas. Harus cerdas. Belajar bahasa Arab harus cerdas. Hapunten Ustad, abi mah da teu cerdas, bodoh teh yang ngaranna. Nya keur mah bodoh atuh. Artinya harus lebih semangat. Yang kedua, al-hirsu, ambisius, dikekereueut. Maka dulu mohon maaf ya, saya beli gelar atau nama lakob oleh guru saya, salah satunya Ustad Ikin Sodikin, tahun 90-an, ejang euy ngaji teh meuni kasetanan. Sampai bahasa beliau kasetanan. Sebab tidak tahu di waktu. Saat ajarkeun ieu sok datang, saat ajar ieu datang. Karena saya sama beliau itu talaki langsung berdua. Ngaji sama Ustaz Ikin Sodikin itu berdua. Dihanap, naplok, na meja gitu. Disebutna teh kasetanan, harus hirsun, dikekereueut sagala yang bisa. Yang ketiga syarat belajar itu irsyadul ustad, ada irsyad, ada arahan, ada bimbingan dari ustad, dari guru yang punya kapasitas. Jadi teu bisa ngebahasa Arab sosoranganan mah bisa. Yang ketiga maliyatun, menuntut, membutuhkan maliyah, harta. Relatif apakah harta itu besar atau kecikir bensin teh, keur patlot teh, keur pulpen teh kan harta teh. Yang terakhir yang paling penting tawiluz zaman. Butuh waktu yang panjang. Tidak bisa instan. Karena belajar itu butuh waktu yang panjang, di dalamnya perlu ditanamkan as-sabru fit ta'alum. Sabar ketika belajar. Lamun teu sabarnya gitu bubar. Jadi sekali deh insya Allah 25 tahun saya ngajar bahasa Arab, insya Allah bahasa Arab bukan mudah sekali. Mudah sekali. Satu syaratnya, jangan pernah, kalau bisa jangan pernah bolos ke kelas. Masuk. Yang kedua, tong ogoan lamun dibere PR. Aya nu ogoan, atuh ustad dong dibere PR, kamu lamun ujian. Bu, minggu hareup urang ujian, atuh ustad geus kolot kieu ujian. Nah, tong ogoan. Mun ogoan mah bisa. Kamu pas pelajaran iqrob, ogoan di, hese gitu. Jadi harus konsisten kehadirannya. Yang berikutnya harus paham apa yang saya terangkan. Waduh, mau dipaksa gitu harus paham. Artinya ketika belum atau tidak paham, wajib mendesak bertanya. Sampai Pak paham. Tong mawa masalah bahasa Arab ke rumah. Bereskan di sini, bereskan di kelas. Setelah acan dapatkan materi, mangga bilai patarosan atau pinu bari diajengkeun. Aya nu bari taroskeun? Eta mukodimah. Patarosan mukodimah. Aduh, eta patarosan nu namanya didugikeun.
Cik patarosan heula teu cik lamun abi nu naros atulah hapunten ieu nu hadir di masjid teh hayong tiasa bahasa Arab teu hayong tiasa nerjemahkeun Quran teu tah syaratna tadi mun teu aya halangan hadir aya halangan anu leutik-leutik tong sok jadikeun alasan tajong halangan yang kecil tajong supaya bisa hadir halangan yang besar perkecil supaya bisa hadir apalagi dari awal seperti ini awal mah 3 bulan yang akan datang 3 bulan ke depan pasti setiap pertemuan nambah materi pasti nambah materi katinggalan sehari tinggalin materinya aya patarosan serta can lebat kanu materi jadi fokus ayeuna bukan pelajaran fikih pelajaran bahasa Arab menikmat diajarna jadi tuang nu nikmat sareng naon cik yang asin tuang nu nikmat sareng naon nu aya dina piring pugu dina piring teh tahu jeung tempe mikiran gepuk mah nikmat pugu diajar bahasa Arab aya teh der mikiran fikih mah nikmatin siap fokus bahasa Arab siap awas ya janji ya kalau tidak paham wajib bertanya jadi model belajar bahasa Arabnya kaidah kesimpulan cara mengirob kaidah kesimpulan cara terus begitu kaidah kesimpulan cara mengirob sampai ketemu geduk dengan Al-Quran jadi kaidah kesimpulan cara mengirob kaidah kesimpulan cara mengirob dan apa irob itu nanti saya terangkan sudah siap? Bismillah apal huruf alfabet naon cik abatasa jaho huruf hijaiyah eta mah alfabet tah eta A B C D E F G H heup atos banyak-banyak ayeuna urang ngagunakeun istilah bahasa urang heula tong waka bahasa Arab sakali deui apal huruf alfabet susunan dari beberapa huruf alfabet sehingga melahirkan arti atau makna disebutan naon nah sip HD kurang tulis lah misalnya naon misalnya pergi telah pergi misalnya ku bahasa Indonesia helanya telah pergi kemudian Khalid kemudian masjid ayat telah pergi ayat Khalid ayat masjid lihat ini bukan bahasa Arab ini bahasa Indonesia susunan dari beberapa huruf alfabet sehingga melahirkan arti namanya naon kak nya artinya telah perginya telah pergi lihat disusun dari beberapa huruf satu kata betul dua kata tiga kata empat kata maka ini disebutnya apakah kata iya teh naon kan ruas belum kanu kalimat kela kanu kata ya Khalid 1 2 3 4 5 6 huruf naon hijaiyah alfabet jadi satu kata jadi kata adalah susunan dari beberapa huruf alfabet yang melahirkan satu arti paham? Ari ke teh kata atau kalimat? Kata kalimat kata satu kata dua kata tiga kata empat kata ini namanya kata yang kata itu tersusun dari beberapa huruf paham? Ayeuna nama orang susun Khalid telah pergi ke masjid. Coba enak teh sakapa ieu mah kan acak-acakan deh ya. Sekarang tersusun Khalid telah pergi ke masjid. Dengan tulisan ini kita dapat paham nggak dengan tulisan ini? Paham yen Khalid teh init ke masjid. Paham? Iya mah namanya bukan kata, tapi naon kali tah gitu.
Iya mah kalimat. Jadi kalau begitu kata adalah susunan dari beberapa huruf alfabet. Paham? Sedangkan kalimat adalah, ini bukan bahasa Arab, bahasa Indonesia. Sedangkan kalimat adalah susunan dari beberapa kata. Cik dugi kadela ka paham? Sebenarnya bakal dihapus, da urang mah lain rek diajar bahasa Indonesia, diajar bahasa Arab. Jadi naon kata teh? Susunan dari beberapa huruf yang sudah mempunyai arti. Naon ari kalimat? Susunan dari beberapa kata. Cik dugikeun kadela paham? Awas lamun teu paham, tuluy teu kersa naroskeun Bu, akibatna parah Bu. Ibu dugi ka bumi buka kaos kaki rorombeheun Bu. Iya, makanya harus jujur, tidak paham tanyakan. Paham sampai di sini tidak? Awas, tidak boleh ada yang tidak paham tidak bertanya. Paham? Siap, urang gantian aku bahasa Arab. Tah kata teh bahasa Arabna kalimat, awas tong pacorok. Kalimat. Sedangkan susunan dari beberapa kalimat namanya jumlah. Tah ganti nama. Kata teh kalimat, paham? Kalimatnya jumlah. Sok pahamkeun jeung seratel juga dia. Urang hapus kayak ieu tah. Ieu urang hapus, urang fokus kanu bahasa Arab. Jadi kata bahasa Arabna naon? Kalimat. Kalimat bahasa Arabna naon? Jumlah. Sok bade nyerat heula, bade terangkeun heula. Sok, sebab tidak boleh ketika guru menerangkan nyerat. Kamu bari jeung ngopi mah. Kamu bari ngarokok. Jadi tidak boleh ketika diterangkan ada yang nulis. Kita sepakati dulu, mau nulis dulu mau diterangkan. Sok nulis dulu, silakan nanti saya terangkan. Jadi cerewet di awal, bahasa Arab akan sangat mudah kalau setiap pertemuan paham. Artinya ketika tidak paham wajib bertanya. Gampang, insya Allah gampang. Gampang pohona. Gampang naon deh pokoknya malah. Insya Allah gampang. Tos Bu, siapa perhatikan ini mah? Jadi kata teh kalimatnya kalau begitu apa yang disebut dengan kalimat? Susunan dari beberapa huruf hijaiyah. Kartos deh. Kalau jumlah susunan dari kalimat. Paham? Orang hapus ini bahasa Indonesia nah. Nah, ini orang hapus ini teu pacorok ah. Jadi Al-Quran itu Al-Quran yang setiap hari kita baca, bahkan kita sampai menangis membacanya. Ibu kunaon maca Quran menibu cerik gitu. Ih ari ustad tiba heula teu paham-paham jadi cerik Bu. Ada yang cerik karena paham, anu cerik teu paham. Mudah-mudahan orang metong gitu. Jadi Al-Quran itu isinya jumlah. Quran mana yang isinya bukan jumlah? Khatamallahu ala qulubihim, jumlah. Yang jumlah itu tersusun dari beberapa kalimat. Cici kartos. Jadi saya ulang, Al-Quran itu isinya jumlah. Lamun cek bahasa orang mah kalimat. Yang jumlah itu terdiri dari beberapa kalimat atau kata cek bahasa orang. Kabayang teh? Jadi lamun orang hayang paham Quran diajar atau jumlah? Kartos? Lamun orang hayang paham jumlah diajar atau bahanna nyata kalimat. Kapaham urutanana? Quran, jumlah, kalimat. Berarti lamun gitu orang diajar jumlah lah, diajar kalimat lah. Hah? Naon lah? Saya ulang. Quran teh eusina jumlah. Yang jumlah itu tersusun dari mun kitu orang diajar jumlah lah kalimat lah. Kalimat heula bahan untuk membuat jumlah. Kapaham? Siap, orang alihkan ke tengah akhirin ya dinya mah. Berarti orang teh kada diajar naon kalimatun. Sok bade nyerat heula, bade nerangkeun heula.
Nyerat heula nya, sok serat heula. Kalimat terbagi 3. Ada ismun, ada fi'lun, ada harfun. Ada harfun. Jadi kalimatnya tilu, ismun, fi'lun, harfun. Kembalilah naon isim teh duka pokoknya can diterangkeun. Engke susunan isim fil huruf namina jumlah. Sok bebas serat lama bagan ke orang terangkeun. Asa dipetawan bae tadi Padahal potobor. Sok. Jadi kalimat terbagi 3, ismun, fi'lun, harfun, disusun jadi sok serat lah kayak orang terangkeun. Tos nyeratna? Al-Quran itu isinya jumlah atau kalimat cek bahasa orang mah. Yang kalimat itu yang jumlah itu terdiri dari kalimatnya terbagi 3. Kembali can apa gelah aya isim, aya fiil, aya huruf. Berarti dapat kita simpulkan tulisan yang ada di Al-Quran ngang tilu, bukan ada 3, hanya 3, isim, fiil, huruf. Saya ulang, tulisan yang ada di Al-Quran hanya 3, isim, fiil, huruf, kemudian disusun menjadi jumlah mekaharti. Innalladzina kafaru sawaun alaihim, jumlah ngaranna teh anu terdiri dari isim, fiil, huruf. Kembali isim naon ge can apa ge wios lah. Bisa tergambar Al-Quran isinya hanya 3, isim, fiil. Nanti kita akan belajar disusun menjadi jumlah mekaharti. Berarti lamun kitu, lamun urang hayang paham Al-Quran diajar jumlah tuh. Lamun hayang paham jumlah diajar heula isim, fiil, huruf. Kan inilah bahan-bahannya. Kagambar isi Al-Quran, eusina isim, fiil, huruf disusun jadi jumlah. Ujang paham Quran, ari ustad abi paham kacida atuh dibubudak diajar. Wawuh teh jeung jumlah kan tenan we jumlah mah apal kacida. Ari jeung isim wawuh teh tah duka jeung isim mah kurang wawuh. Bohong tah budak tah. Bohong teh. Bohong, ngaku paham Quran bener wawuh jeung jumlah, tapi jeung isim teh wawuh. Rek bisa wawuh jeung jumlah kumaha lamun jeung isim teh wawuh. Dan jumlah teh terdiri dari isim, fiil dan huruf. Sakali deui saking gampangna bahasa Arab brai Quran teh. Brai poek teh. Jadi Al-Quran teh eusina teh tilu. Awas mung tilu tulisan Al-Quran Bu. Ti juz hiji dugi ka juz 32 ngang tilu. Isim, fiil, huruf disusun jadi tuh gampang pisan diajar bahasa Arab teh. Kahartos teh. Cik aya patarosan heula teh. Awas teh kenging kieu. Aduh itu rek nanyakeun euy tapi arah ku batur. Ih ulah kitu. Tanyakan. Atau mengusulkan pun sangat boleh. Nah, hade bae ya. Bahasa Inggris mah kata benda naon. Terus? Itu kata kerja. Ke heula can diterangkeun. Naon isim, naon fiil. Acan diterangkeun kakara diinformasikeun. Al-Quran teh eusina isim, fiil. Naon isim teh Bu? Naon isim teh? Hah? Naon isim teh? Awas tong sok sotoy. Can diajarkeun. Sotoy. Kan can diajarkeun, hanya diinformasikan. Al-Quran isinya isim, fiil, huruf. Naon fiil teh? Sok sotoy. Acan diajarkeun. Juga aya naun-naun segala. Bahasa Inggris juga. Nyeduka.
ngan tergambar maksud saya, walaupun saya belum mendefinisikan apa isim, apa fiil, apa huruf, tapi kagambar Al-Quran teh eusina isim, fiil, huruf disusun jadi naon isim duka teh teuing atuh da can diajarkeun. Cici kahartos juga dia. Jadi saya ulang, gambarkan buku Quran teh busak itu tulisannya isim, fiil disusun jadi tuh. Hayang paham Quran atuh diajar jumlah. Hayang paham jumlah, bahana heula atuh isim, fiil, tah ayeuna urang terangkeun naon isim, naon fiil, naon tuh siap. Sok isim adalah isim heula di TW. Mangga diserat heula isim adalah tah pojang ayeuna isim kakara diajarkeun. Sok serat heula. Isim adalah satu lafad itu tulisannya. Isim adalah satu lafad. Keun nyerat teh labunya tong hoyong paham da caca diterangkeun. Teh capek nyeratna lamun bari mikir mah. Isim adalah satu lafad yang sudah mengandung arti. Jadi tulisan teh terus ngandung arti. Isim adalah satu lafad atau tulisan yang sudah mengandung arti. Terus, tetapi tidak terikat oleh waktu. Jadi isim mas satu lafad atau tulisan yang sudah mengandung arti, tetapi tidak terikat oleh waktu. Seperti, tulis, seperti kata benda. Seperti naon? Kata benda, berarti kata benda teh tah bojang lebet ka isim kakara ayeuna. Naun. Seperti kata benda. Contohan, contoh mah tong loba ting hiji we contoh mah. Kitabun. Oh, tulislah contohna ke orang terangkeun. Seperti kata benda, contohna naon? Kitabun. Teu urang terangkeun hiji-hiji. Awas sing merasa mudah ya, belajar bahasa Arab itu senang dan merasa mudah. Jangan ada yang terbebankan oleh apapun. Saya ulang ya, terangkan satu-satu. Isim teh naon? Satu lapad, satu tulisan, tadi tekan lapad atau tulisannya yang sudah mengandung arti. Kitab, buku, artinya kan buku yang tidak terikat waktu. Sok iya, telah buku, banyak telah buku, sedang buku, mau mungkin isi mah teka talian ku waktu. Seperti kata benda, saburotun, papan tulis, banyak telah papan tulis, sedang papan tulis, isi mah teka talian ku waktu. Kolamun, pulpen, telah pulpen, banyak ya telah pulpen. Jadi isi mah satu lafad, satu tulisan yang sudah mengandung arti, tapi lam tuktaron bizaman, tidak terikat waktu. Seperti kata benda, masjidun, telah masjid, banyak telah masjid. Paham? Jadi isim teh satu lafaz yang sudah mengandung arti tapi tidak terikat waktu, seperti kata benda. Kahartos teraskeun kata sifat. Kata sifat urang contohan kenaan. Contohnya tulislah kafirun. Tulisna kafirun, orang yang kafir artinya. Kafirun itu artinya orang yang, kata sifat orang yang kafir. Cukup belajar bahasa Arab masa kieu mah ya. Lulus we kabeh hade lah. Lulus kabeh hadiahna umroh gratis ya. Insyaallah umroh gratis. Naon teh? Mau dipacorokeun jeung bahasa Inggris, da ieu mah belajar bahasa Arab. Tos paham? Jadi yang kedua, yang pertama kata benda, kedua kata sifat. Naon contohna kafirun, orang yang kafir artinya. Kafirun itu orang yang kafir. Mukminun, orang yang beriman. Berarti kata sifatnya kalebet isim. Mukminun, orang yang beriman, itu teh berarti isim.
Beda telah beriman eta mah kata kerja. Yang yang kata sifat. Tiasa paham? Jadi saya ulang, isim teh satu tulisan, satu lapad yang sudah mengandung arti, tapi lam tuktaron di zaman, tidak terikat waktu, seperti kata benda kitab, seperti kata sifat kafirun, kartos, kemudian kata ganti. Kata ganti, kata ganti mah bisa kata ganti orang ketiga. Betul tidak? Orang kedua atau orang pertama. Seluruh kata ganti eta isim. Yang ketiga kata ganti baik orang ketiga, kedua atau orang pertama. Eta teh kata ganti teh isim. Orang contohan. Ieu nu paling dieu tiasa dihapus tos dicatat nya. Nah, kulantaran borna badag ya kudu main hapus ya. Seperti kata ganti orang ketiga contohnya huwa teh artinya dia laki-laki. Huwa teh dia laki, masa ada telah dia laki-laki aya moal sedang dia laki-laki moal kata ganti mas seluruh kata ganti eta teh isim. Naon huwa teh dia laki orang kedua, contoh orang ketiga maaf, contoh orang kedua anta. Naon anta teh kamu. Contoh orang pertama anak, non anak teh saya. Seluruh kata ganti kalebet isim aya moal terjemah kieu telah saya, akan saya, maknya saya make telah jeung akan sagala tah nu kitu teh isim. Jadi kata benda, kata sifat, kata ganti kalebet isim alatan eta sakabeh teu katalian ku waktu. Sakali deui cerewet mumpung urang teh nambe pertama ya teu kenging aya nu teu paham, teu kenging aya nu teu paham lajeng upami tos paham wayahna kedah diapalkeun. Teraskeun paham lajeng nama orang baik laki-laki atau perempuan kalebet isim nama orang. Naon contohna Utsman. Utsman itu nama orang laki-laki isim, atau nama perempuan Fatimah. Gitulah. Pokoknya setiap nama orang pasti isim, baik laki-laki atau perempuan. Sok aya moal telah Fatimah, telah Fatimah. Berarti nama orang kalebet isim sebab tidak terikat oleh waktu. Sambil nyerat sangat boleh sambil bertanya. Nu teu meunang mas sambil ngopi teu meunang. Kayak ngopi mah bebarengan. Mun aya opieunana teh ge. Hari eueuh ngopi naon bujang ya. Mun aya opieunana. Tong sok ngopi wayah kieu untak gendut. Tos paham isim? Jadi saya ulang, isim itu satu lapad, satu tulisan yang sudah punya arti tapi teu katalian ku waktu. Kata benda, kata sifat, kata ganti atau nama orang. Kahartos siapa na fi'il? Naon atos kahapus? Naon fi'il? Kan aya isim, aya fi'il, aya huruf. Siapa na fi'il? Isim beres, ana fi'il. Sok fi'il urang nu gancang jeung gampang nya tong sok rudet-rudet teuing definisina nya. Definisina tong sok rumit teuing lah, nu ringkas lah. Fi'il mah kata kerja lah gitulah. Langsung lah. Tong satu lapad segala lah. Fi'il manon kata kerja katalian ku waktu teh. Ya iya tuh kata kerja bentuk lampau telah terjemahna. Kata kerja bentuk sedang atau akan. Fi'il mah kata kerja heup lah gitu lah. Contohan ulah. Oh contohan. Wah ini resep kalau contoh teh ya. Dahaba teh kata kerja bentuk lampau artinya telah pergi. Yadhabu mah akan pergi. Idhab pergilah.
Tahu atau contohan, zahaba telah pergi, yadhabu akan pergi, idhab pergilah. Kata kerja tak. Jadi dahaba itu artinya apa? Telah pergi, yadhabu akan pergi, idhab pergilah. Jangan dulu bertanya bagaimana merubahnya atau membuatnya, belum saatnya. Baru diinformasikan dulu, dahabatnya telah pergi, yadhabu akan pergi, idhab pergilah. Bagaimana merubahnya? Ah engke deui lain wayahna. Aya nama karek dikenalkeun nu kieu teh ngaranna piil nu isim sagala piil naon kata kerja. Kahartos zahabatnya telah pergi. Kumahanya robah buat jadi yadhabu engke diajarkeun engke lain waktuna ieu telah pergi, ia akan pergi, ieu pergilah perintah. Nanti kita akan belajar. Kahartos piil teh naon kata kerja hiji deui huruf. Kan aya isim, emu tadi teh aya piil aya huruf. Ah, huruf mah gampang, kata sambung. Huruf mah naon kata sambung. Orang contohan. Misalnya wa, naon artina wa teh? Dan min. Non min dari atong seueur teuing lah ila. Non ila teh ke. Tah teh huruf namina. Wa artina dan, min artina dari, ila artina ke, namina huruf kata sambung. Jadi huruf mah kata sambung. Mun diajar bahasa Arab jumlahna saki resep itu semangat itu. Guru semangat udah ajarnya semangat. Jadi opieun ge anggar semangat. Jumlah nu mau semangat mah lain opieun jumlah. Wah semangat. Da jarang nu diajar bahasa Arab biasana teh. Kalau kan biasa di bawah 10 pamannya di bawah 10 jeung nu jadi teh paling 5 urang 6 urang mudah-mudahan ya sadayana janten lah. Nah ke ila tu ke, wa dan, min dari, ila ke. Insyaallah mudah-mudahan sampai bisa ya. Syaratnya satu, tong lieur diajar tong lieur. Atuh ustaz mun teh lieur teh kumaha sing ngarti atuh kumaha sangkan ngarti bertanya gitulah intina mah. Jadi mendesak bertanya dan jangan malu dan jangan takut mumpung guruna kasep jeung bager bu. Tanyakan mumpung bager guruna. Tos paham? Saya ulang dari awal. Tulisan bahasa Arab atau tulisan Quran, rek kitab hadis, kitab gundul ngang tilu. Isim, fiil, huruf disusun jadi jumlah. Engke urang diajar nyusuna. Naon isim? Kata benda lah gitu. Kartos teh, naon fiil kata kerja, naon huruf kata sambung. Tah Quran teh mung aya tilu isim, fiil, huruf disusun jadi jumlah. Kabayang isim? Paham isim? Paham fiil? Paham huruf? Sip. Tos orang teraskeun kuat kan ieu teh? Abi mah ieu kelas terakhir teh leng-lengan, sirama leng-lengan, awak teh leuleus teh. Tapi sorama mah bisa kendor, Bu. Tetap semangat. Terus terang Bu, awak teh seleng-lengan itu, Bu. Leng-lengan itu. Geus mulai leuleus itu hayangna teh ngajaprak kieu pencetan. Tapi tetap sorama mah kendor mah. Naon dorongan semangat, entak nu diajar ge kudu leuwih semangat teh. Kuat kan Siap, enak orang fokus diajar isim. Tinggalkan fiil. Tinggalkan huruf. Tapi biar tos saya bandingan teh. Isim, fiil, huruf tos saya bandingan, enak orang pocus diajar isim. Siap, isim kanu isim. Orang fokus kanu isim, tong ngimutan fiil heula, fokus kanu isim. Orang hapus nah. Sok, judulan. Supaya langkung paham, langkung deket, langkung dehes kanu isim, orang diajar enak ciri-ciri isim. Tah, sok judulan. Tadi isim tos kabayang teh. Tos ayeuna meh leuwih paham, urang diajar judulna ciri-ciri isim. Judulna naon? Ciri-ciri isim. Nah, naon judulna tong hilap? Ceuk Ustaz Amin Muhtar mah bahasana kieu mun anjeunna mah. Tong poho kanu tetekon sok kuping teh. Tong poho kanu tetekon teh tong poho kanu judul. Ayeuna teh judulna teh naon? Ciri-ciri der mikiran babudu teh nyambung. Naon ciri-ciri isim?
Satu, diawali alif lam. Tah isim teh tulis, ciri isim yang pertama diawali alif lam. Ah tama rek komaria rek samsiah eta mah. Diawali alif lam. Tah ciri isim nu kahiji diawali alif lam. Contohna al aya alif lam teh, al muslimu. Sok seratela contohna al muslimu, seorang muslim. Jadi ciri isim nu kahiji serat diawali alif lam. Contohna al muslimu. Seratela contohna orang lajengkeun ke terangkeun. Tah lamun diajar bahasa Arab di dieu mimitina insyaallah lieur. Insyaallah malieur. Gampang, bakal gampang. Sok kabayang diajar bahasa Arab jadi diajar sorop keur mimitina nya lieur atuh. Jadi ciri yang pertama naon diawali alif. Contohnya mah hiji we atuh al muslimu, artinya seorang tos diratna tos. Sok diantosan soalna abi mah teu raos lamun aya abi keur nerangkeun aya nu keur ngopi teu raos. Sok rengsekeun lah nyeratna. Diawali alif, contohna al muslimu. Sok rengsekeun heula nyeratna, kia diterangkeun. Atos saya tong dikaligrafi gitu. Tos. Jadi supados langkung paham kanu isim, apalkeun cirina. Nu kahiji diawali alif lam. Artinya ketika kita buka Al-Quran, ayat tulisan diawali ku alif lam pasti isim. Kartos teh? Berarti mual mungkin fiil, paham fiil tadi fiil? Fiil paham? Mual mungkin fiil dan huruf diawali alif lam. Da alif lam mah ciri isim. Lamun alif lam tina isim aya, alif lam tina fiil aya, tina huruf aya, atuh urang teh lieur atuh. Matak dijadikan ciri ge berarti moal mungkin fiil diawali alif lam, moal mungkin huruf diawali alif lam. Kartos berarti ibu buka punten sok sanaos urang can apal artina tapi dikawitan ku alif lam eta teh pasti hade cacakan eueuh opieun fokus ngajina fokus gitu. Komo lamun aya opieun hade teu bisa diganggu. Sip tuh nya kagak kopi. Ulah tahu ada repot bu ulah. Tos paham? Awas eta mah bu heureuy opieun mah bu. Damun ayam mah ku abi gede opi. Siapa eta mah nu kitu malah babu dahrin mah eta mah naon lah lain nu pokok mah paham nu pokok mah paham. Saya ulang supaya langkung deheus paham kanu isim. Tadi kita tos paham isim teh nya tidak terikat waktunya. Supaya langkung paham secara lafdon, secara tulisan. Tinggal aya alif laman teh. Aya alif laman isim ngaranna. Alladzina isim euy. Yu'minun lain. Bil ghaibi al ghaibi aya alif laman teh. Tuh eta teh isim. Wa yuqimuna lain isim. As-sholata alif lam berarti eta teh tuh gampang diajar teh. Gampang teh, jujur gampang teh, nya gampang, materina gampang, pohonna ge gampang, materi gampang, pohonna ge sok gampang, mata kudu diapalkeun, teraskeun, salajengna nomor 2, diakhiri ku tanwin, sok serat ininya, diakhiri ku tanwin, paham kan tanwin? Diakhiri ku tanwin, eta mah bade domah tain, patah tain atau napi kasroh tain. Diawali punten diakhiri ku tanwin nama bade tanwin doma, bade tanwin patah engkena, bade tanwin kasroh. Pokoknya menurut tanwin eta teh pasti isim. Urang contohan hiji we contoh mah. Muslimun tah gitu. Muslimun ge sami hartos nama seorang muslim. Jadi ciri nu kadua mah diakhiri tanwin. Ari tanwin nama rek tanwin domah muslimun, rek tanwin patah misalnya engke musliman, muslimin. Pokoknya mah nu ditanwin eta pasti isim.
berarti lamun urang muka tulisan dina Al-Qur'an punten sok sanaos urang can apal artina ditanwin isim ngaranna kartos teu tuh kan gampang walahum azabun tanwin isim deui ngaranna keun bae artina mangke heula azimun isim innal ladina kafaru sawaun isim ditanwin kartos teu berarti mafhum mukhalafah dalam usul fikih mah hukum kebalikannya moal mungkin aya fiil jeung huruf di tanwin da tanwin mah ciri itu gitu satu gampangna ieu bahasa Arab hese-hesena naon hesena hese-hesena bahasa Arab teh gampang kacida sok nikmati dugikeun ka ieu hese teu gampang naon hesena teraskeun teruskeun terus saya gampang malah diajar itu kalau bisa cepat orang cepat pula di kabur mareot. Berikutnya diakhiri sok tulis tulis mau ditulis di bor diakhiri huruf tamar butoh huruf tamar butoh ieu tah nu buleud aya mataan jadi isim teh diakhiri huruf tamar butoh. Berarti kita lamun aya tulisan huruf akhir da tamar butoh eta teh pasti fi hade komo lamun dibubuh kopieun mah ieu mah hade ya makah lihat huruf akhirnya tamar butoh bukan tamar butoh berarti eta teh isim atau contoh lain misalnya kapirotun. Kapirotun lihat huruf akhirnya tamar butoh bukan berarti isim makatu teh Mekah kapirotun teh seorang kafir perempuan terlepas dari artinya karena penekanannya hari ini bukan kepada arti tapi kepada ciri makatu teh Mekah kapirotun teh seorang kafir sedikit dilah. Jadi ciri isim nu katilu huruf akhirna tamar butoh. Sok nyiratna bereskeun heula urang terangkeun nah. Ustad ai kahareupna bakal hese moal nu hese janji moal nu hese. Nu hese teh hese ngapalkeun. Lain hese materi hese ngapalkeun. Kelas teh di mana-mana aduh kanu ngapalkeun meni hara hese. Tak eta nu jadi masalah teh hese ngapalkeun. Mudah-mudahan di dieu mah teu hese lamun dititah ngapalkeun. Awas apalkeun lamun tos paham apalkeun. Sabab diajar bahasa Arab mah teu cukup ku paham. Paham tapi teu apal moal bisa maca kitab gundulna ge moal bisa. Siapnya kada kersa ngapalkeun nya tong ogoan. Tong ogoan teh lamun pirang ngapalkeun kersa ngapalkeun. Paham? Jadi ciri nu katilu teh huruf akhirna tamar butoh. Walahum wa ala absarihim ghishawatun kabayang teh aya tamar butoh tah berarti isim kahartos berarti hukum kabalikanana moal mungkin aya fiil sareng huruf tamar butoh da tamar butoh mah ciri itu sakitu gampang nah. Terakhir hiji deui sok terkadang tulis ciri nomor 4 terkadang teh lain salami nasakapeung terkadang diawali ieu nu di bor tiasa dihapus nah tiasanya sok serat ciri nomor kaopat terkadang diawali nanti saya terangkan ya terkadang diawali salah satu huruf jar sok serat we heula terkadang diawali salah satu huruf jar di antara 9 Oke, mesus sudah nasi di pesantren nah. Min ila an ala.
terkadang diawali oleh salah satu huruf di antara berapa? Berarti huruf jarnya sabaraha 5? 9. Min artina naon? Dari. Ila artina ke. An sami dari. Ala atas. Fi bisa pada, bisa oge di. Fi mah tiasa duanya, tiasa pada, tiasa di. Min ila an ala fi ruba. Ruba bi ka li. Bisa banyak, bisa sedikit. Bi dengan. Ka seperti. Li bagi atau milik lah. Sok serata lagi diterangkan. Jadi huruf jar ya salapan min ila an ala fi rubba bi ka li sareng hartosna teh. Entong di jampean lieur-lieur kayak sugesti teh. Kayak jadi sugesti teh. Tos? Sok diantosan. Diantosan dugikeun kareng senyerat. Upami aya nu kirang ka aos nyunkeun diaoskeun. Upami aya nu teu ka hartos tong waka dinaoskeun da teu can diterangkeun. Sok rengsekeun heula nyeratna urang terangkeun. Tos? Siap. Jadi orang ayeuna nuju diajar alamatul ismi, ciri-ciri isim. Ciri nu kahiji diawali ku alif lam. Artinya kalau ada tulisan di Al-Qur'an bari jeung can apal hartosna dikawitan ku alif lam eta teh pasti isim. Wa minan nasi annasi ta aya alif lam berarti eta teh isim. Ciri yang kedua di tanwin, baik tanwin domah, tanwin patah atau tanwin kasroh. Artinya tidak mungkin ada fi'il dan huruf diawali alif lam atau diakhiri tanwin. Ciri yang ketiga sudah terhapus, huruf akhirnya tamar butoh. Lihat saja di Al-Quran nanti. Waduribat alaihimud dillatu, dillatu ada tamar butoh, isim. Wal maskanatu isim ayat tamar butoh. Ciri yang terakhir yang keempat, terkadang lain salamina diawali salah satu huruf jar. Tapi huruf jarnya salapannya. Apalkan minggu depan kita cek seorang-seorang. Minggu depan berdiri seorang-seorang di depan huruf jar min ila an ala fi ruba bikali. Seorang-seorang nangtung di dia. Siap? Tong sok itu dah jate mah heureuy. Heureuy. Hafalkan. Hafalkan. Ciri yang terakhir diawali oleh salah satu huruf jar. Kenapa tidak satu-satunya? Daya salapan. Artinya kalau ada salah satu huruf jar di antara 9 ini, kedepannya pasti isim. Fi kulubihim, fi huruf jar bukan? Kulubi isim maneh teh. Tuh gitu teh. Wa minan nasi min annas berarti isim. Kalau ada salah satu huruf jar kedepannya pasti isim. Kartos berarti tidak mungkin ada huruf jar kedepannya fi'il, apalagi huruf. Makanya huruf yang huruf cici kartos deh. Saya ulang, kalau ada salah satu huruf jar maka dijadikan ciri. Kapayuna pasti isim. Berarti moal mungkin aya huruf jar kapayuna fi'il atanapi huruf. Tetapi tidak setiap isim harus diawali huruf jar. Aya isim ya. Mana huruf jarna? Jeung nenengan huruf jar.
Da tidak setiap isim diawali huruf jar. Tapi lamun aya huruf jar kapayuna pasti gitu hade lah. Paham? Ulang-ulang ti awal. Bising capek teh jam 8 dia. Ulang-ulang ti awal. Al-Qur'an isinya isim, fiil, huruf. Isim teh naon? Kata benda gitulah. Fiil kata kerja, huruf kata sambung. Berarti Al-Quran itu saya ulang isinya isim, fiil, huruf. Kita disusun bakal diajar menjadi jumlah. Hayang paham Quran diajar atau jumlah. Hayang paham jumlah diajar atau bahana isim, fiil, huruf. Dan kita sekarang sedang fokus belajar isim. Insya Allah minggu depan, Selasa depan kita akan belajar anwaul ismi, macam-macam isim. Bagaimana ciri-ciri isim? Tangke diajar macam-macam isim. Bray, mulai bray. Kerek sekali, 2 kali, 3 kali bray, poek. Bray kabayang, sok raoskeun ibu kabayang teh. Al-Qur'an wae kabayang na, jerona jumlah kerek sekali pertemuan eta Qur'an geus kabayang hesena. Kantos kabayang. Insya Allah pertemuan kedua bray. Mulai we diajar diajar jumlah. Cekap itu tahu salapan. Kema ngawitanana tadi mah seueur gangguan bu ngopi teh sadud teh engke mah 7:30 paling telat treng atau ngomong itu enggak yang capek jadi cangkeng. Jadi bada isya 7:30 teh treng ngawitan. Tadi mah jam 8 atau si muring ngawitan diajaran ngajaran ge. Engke mah 7:30 treng. Urang cag heula dugikeun ka dieu materina sakali dipeupeujeuh hiji nuju diajar jeung sim kuring kudu paham. Kumaha ustaz lamun teu paham wajib naroskeun. Tidak boleh tidak bertanya alasannya malu dan sebagainya, tidak boleh. Wajib bertanya paham bray Quran teh, bray kitab teh. Sok teruskeun ka Pak Ahmad. Parawek we puguh mah. Ada ngajina ti peuting atuh ngajina. Insyaallah bray. Kenapa? Karena murid saya bahasa Arab itu sudah sangat banyak. Kabayang bu 25 tahun ngajar, sudah sangat banyak dan sudah banyak yang mengajar. Insya Allah bray. Ini metode insya Allah renyah. Insya Allah renyah. Nanti rasakan saja. Silakan kalau ada pertanyaan, jangan lupa hafalkan terutama huruf jar min ila an ala pirubabi kali. Kalau ada pertanyaan, kalau ada usulan silakan. Kita cukupkan dulu materinya. Insya Allah Selasa depan atau malam Rabu depan kita akan belajar macam-macam isim. Sok boleh patarosan mah. Atau ada usulan boleh. Bila aya usulan Ustaz kumaha lamun ngaji teh sabulan sakali mah bari jeung piknik kop. 2 minggu sekali mancing hade. Gitu. Jadi belajar bahasa Arab jangan ada yang terbebankan, terutama harus paham plong gitu. Insya Allah tidak akan lama, paham Qur'annya asal tertib, usahakan jangan sampai absen tidak hadir. Hujan seetik Ustad, hujan nu gitu pakai alasan. Maaf ya saya paling tidak suka hujan ikan alasan. 27 tahun yang lalu atau 30 tahun yang lalu lah, saya tengaji ka Ustad Ikin Sodikin itu peting-peting alaton hujan badag tengaji gitu. Isukna datang jang euy ka mana kamari euy tengaji Ustad hujan pakai alasan terngiang-ngiang sampai sekarang. Cukup jawabannya itnab namanya, pondok nyogok gitu. Hujan euy dipakai alasan. Saya tidak bisa berkata lagi sampai kayeuna tah terngiang-ngiang. Artinya hujan tidak pantas jadikan alasan tidak ngaji. Matak puntennya si Asep ngajar ayeuna rek hujan dordar gelap ke ngajar asal jalannya bisa dilewati teu kakeum gitu ngajar nya lamun banjir kakeum bahkan paeh motorna tuh rek hujan dordar gelap ka mana we ngaji. Ingat ku Ustaz Ikin tah hujan dipakai alasan. Lamun anta teu boga payung, anta teu boga jas hujan meunang pakai alasan ku anak dipangmelikeun gitu. Ari hujan mah tuh tong dipakai alasan gitu. Komo diajar bahasa Arab harus betul sungguh karena ini termasuk ilmu alat. Tak cek Imam Syafi'i lugatul Arabiyah, bahasa Arab itu ulumul ilmi, miftahul ulum.
bukan miftahul ilmi, miftahul ulum, kuncinya ulum, berbagai keilmuan. 30 tahun kapengker atau lebih lah saya lupa, datang ke gumuruh kasaha, gumuruh saha Ustaz Usman, tapi tetap saya bukan Usmaniyah, tapi saya Ikiniyah. Oh, dalillah mah di logam, dalillah nama di logam, dah di pun tanya di gumuruh mah sapoles teh telami gitu, seurang mah di logam dugikeun kaina kan sebeuring di logam ngajar teh. Pernah kapungkur ka gumuruh ka Ustaz nyumpingan ka Ustaz Usman, Ustaz euy hayang diajar tafsir Ustaz. Ari antang geus bisa bahasa Arab can kitu teu acan kan itu kaus punten ka saus teh usruhiyat kan itu diajar heula kaus. Beliau tidak mau mengajarkan tafsir belum bisa bahasa Arab. Ini yang dimaksud lughatul arabiyyah, ulumul Quran, bahasa Arab ulum, salah wae miftahul ulum, kuncinya berbagai ilmu. Nah mah bisa diajar tafsir ge teu bisa bahasa Arab, diajar hadis moal bisa, diajar fikih moal bisa, kecuali dihuapan. Makanya nanti kalau ditakdirkan kita belajar fikih, nah mustami ini belajar cerdas, bukan belajar keras. Kenapa? Karena tidak pegang kitab. Saya yang pegang kitab, saya yang terangkan, nanti buka diskusi atau tanya jawab. Nah nanti harus bisa belajar keras. Belajar keras mah maca kitab seorang insya Allah dengan seiring bahasa Arab kita bisa baca kitab nanti insya Allah. Tuh asa si aya soropieun gugulosoran gitu lain cicik aya patarosan lah teh ibu-ibu belum ngiting jangan hayang udun di luar udun makan aya patarosan teh urang keluar orang tutup heula aya patarosan jadi sakali deui diajarna kedah nyaman entong isin komo punten sieun mah ulah rek sieun kunaon da jurig di dieu mah jadi entong isin sing wanter sing pinter sing bisa sampai bisa mudah-mudahan istiqomah sampai bisa Quran, sampai bisa baca kitab gun insyaallah cekap wae. Ya itu saja barangkali yang kita sampaikan hari ini. Ayeuna mah pakai pembukaan, pakai penutup, kayak mah moal habak materi lah. Mudah-mudahan bisa dipahami. Aqulu qauli hada wa astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Os mengon payun, ibu-ibu tos kaetang gitu ya 12.